Jajan ayam kebakaran meser cemilan mesek pakel, guys. Assalamualaikum. Hai hai hai, kumaha darama? Carita dinten ayeuna abi teh bade ka lembur si Indung, guys. Bade ambeng kumargi di bumi ge karesep. Halipek teh di jalan aya tukang sate atuh, guys, nya. Janten we kedah liren da si Dede ngagrebeg hoyong cenah. Singkat carita, ieu teh tos dugi di bumi si Bibi. Tuh satena ge tos langsung diblem. Tapi hanjakalna teh teu disanguan si Dede mah. Dilelebarnya, padahal mah sanguan ameh wareg. Jeung urang mesek pakel, guys. Ieu teh si Bibi teh cenah gaduh pakel hiji tapi ageung. Mulus jabi sae pakelna teh. Sok ah, Bi, geura pesek, abi tos teu kiat ieu hoyong ngaemam. Pas dituang teh, ieu teh pakelna mani amis pisan atuh, guys, nya. Ih, mani legit. Nuju raos-raos ngaemam pakel, ripek teh si Dede ngagugunyeng saurna teh hoyong jajan. Nya entos we ayeuna mah ka warung heula nya, ai teu di kuping mah pastina ka dituna teh bakal riweuh. Tuh di warungna ge seueur para bocil, saurna teh ieu teh nuju arameng. Carita dinten ayeuna sakieu bae, hatur nuhun. Wilujeng tepang di video selanjutnya.